Salasa 20 genep Maret 2024 aya salasa hiji budak pindahan ti sakola lain anu asup ka kelas kuring. Rada aneh eta sabab ieu tos asup kana bulan akhir sakola. Tapi kuring teu paduli ngan cukup narik perhatian kuring. Assalamualaikum. Barudak dengekeun. Tadi di kelas kita ada kejadian masih yang misterius. Mana Juk? Asal kepo doh. Jadi kejadian teh aya cuma salah satu di orang tapi masih yang misterius. Bener mana Juk? Abang si Ajuk mah tong ngomong gitu isuk kene ya aya wae geus nyawa aya murid anyar kalah ngomong gitu. Aslinya teu bohong kuring mah. Si bapak, Pak, Ajuk izin kaca gelap Pak. Nyasok enggak? Siap. Sampurasun. Tenang. Marek tenang. Ya si dia rek tenang. Sok tenang, marane teh reugala engke bapak bakal ningali situasina aya naonan engke bapak nengan si Diona. Halo, kunaon ieu? Paroek jeung naha aya tulisan nyumput sagala, aya naon? Panggihan manehna pae teu dipanggihan maneh pae. Hah, naon maksudna ieu? Bila aya sama ceuing. Ada yang salah. Saya tak. Saha? Nanya. Bima. Mana teman dia? Eta tadi aya jelema nu hideung-hideung. Nggak saya memang orang. Dan saya sudah lagi menelan. Naon ya? Dipa di mana ieu? Bae, di kana naon ya? Bapak. Terus mau pagangnya? Tanya Bapak. Ini ngiring Bapak. Jadi ayam dua misalnya. Ya ini kumaha sih bapak jadi balik wae. Lagi acan balik. Dian. Orang kita si Dian. Mana hayu urang susul. Mana Iwan. Dan beneran mana lompat? Kali itu Beneran.
mana dia? Ada dia baru patah dia. Bener mana ini mana ada? Pilihan mana pae kudu panggilan pae maksudna apa naon? Jenama mun orang parangihan maraneh bakal pae digana orang nu bakal pae geula. Oh, kata saya orang mah. Tapi ciga nyumput Kucing sobot. Ayo ngilu jeung urang. nah ieu Orang di mana ya? Saya nama iya. kita masuk Nah, iya bisa dibuka. Bima, Freya, Priska, kamarna iya. Assalamualaikum.